mangpuluh-puluh nu marudik anu geus anjog galemburna di Kabupaten Cianjur ngalakonan rapid test di saban kecamatan anu kaasup kana zona kuning jeung zona merah COVID-19. Rapid test dilakonan pikeun nyinglar sumebarna virus corona atau COVID-19 ti nu marudik. Nya kawas kitu rapid test anu diiluan ku 36 warga anu marudik galemburna di Kecamatan Cidaun Kabupaten Cianjur. Pernahna di Puskesmas Cidaun eta nu marudik teh wajib ngalakonan rapid test anu dilaksanakeun sacara mareng ku Pemkab Cianjur di sajumlah kecamatan anu kaasup kana zona kuning jeung merah COVID-19. Pemkab Cianjur ngalarapkeun eta rapid test dina poe ka-8 PSBB pikeun nyinglar sumbarna COVID-19 tinu marudik anu daratang ti zona merah. Lian tinu marudik, pejabat anu aya di lingkungan Pemkab Cianjur anu remen pagiling gisik jeung masyarakat dina pandemi COVID-19 oge ngalakonan eta rapid test. Warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya berkunjung ke Kecamatan Cidaun yang saat ini sedang melaksanakan PSBB. Dan juga sekaligus kami melakukan pemeriksaan rapid test khusus untuk warga Cidaun. Tadi di rapid test sebanyak 36 orang. Alhamdulillah seluruhnya negatif. Kemudian juga kami membawa para kepala dinas hampir 15 orang. Tadi diperiksa di Agrabinta sebanyak 12 orang, di sini juga diperiksa lagi. Alhamdulillah para kepala dinas yang ikut dengan saya sekarang hasilnya juga negatif ya. Ini hal yang luar biasa, ternyata masyarakat Cianjur bukan hanya di laporan tapi kita buktikan faktanya tadi di Agrabinta semua negatif, sekarang negatif. Dumasar kana hasil rapid test, teu katohian aya nu mudik atawa pejabat Pemkab Cianjur anu katerap virus corona atawa COVID-19. Pemkab Cianjur bakal mayang ngalakonan rapid test anu marudik anu aya di 18 kecamatan sejena anu kaasup kana zona kuning jeung merah. Sejeroning kitu dumasar kana data tim gugus tugas penanganan COVID-19 Cianjur, jumlah anu tilar dunya aya 17 urang, nyata pasien PDP 12 urang, pasien ODP 4 urang tur salah saurang anu positif tina hasil swab. Sajroning kitu pasien ODP anu kiwari keur diubaran jumlahna 184 urang tina jumlah 774 urang. Ari pasien PDP anu keur diubaran jumlahna 36 urang tina jumlah 54 urang. Heri Setiawan, Bandung TV.